pepetoning laku tumuju datang Gusti zat kang amur bodu madi. Jiwaku, jiwamu, kalbu, jiwa urang teh rasa, hati, ari pituduh teh datang na kadie. Ari pituduh datang kadie teh kasaha dibere pituduh nuwening ati leah mana nuwening nu bersih hate na. Nu bersih hate na leah manahna nu leah teh kumaha teu boga sifat dendam teu boga sifat geuleuh hampuraan kare kamari ku batur dihina bea karep eta nu ngahina teh gering disampeurkeun kare kamari disisia digoblok-goblok nu nyisia goblok-goblok na teh salametan hajat teu diondang datang we ka onang. Karek kamari diciduhan batur ayeuna nu nyiduhan tungtuna kusaha ku itek itek nanaon tetekon tetekon nanaon nyarek kanu goreng nungtun nitah kanu hade ditungtun koloyong ayeuna ditungtun teh nu mana nete taraje nincak hambalan. Ayeuna nete taraje nincak hambalan kumaha lengkak paripolahna teh ngajadi we kade ngajadi nyekel sapu bersih sasapu buruanana lain nyekel sapu beda anu temenan pituduh mah karek nyekel sapu aya motor ngaliwat digebukeun sapu kanu motor teu tulu sasapuna mah ngadon gelut kade nyekel pacul ngagali taneuh melak kalapa melak kitri jadi kitrina beda anu teu meunang pituduh mah karek nyekel pacul cai ditongoh saat saatna teh bukotakan anu tongoh nutup dipancongkeun eta paculna nyekel lapel pake ngelap jadi bersih lain ningali batur ngomong wae lapelna diwawalkeun tipi ka paehna ngajadi ari ngajadi teh naon ngawujud naon nu dicita-citakeunana ngawujud eta nu meunang pituduh netena nete taraje nincakna nincak hambalan awakna leles jejer liat tali sifatna landung kandungan laer aisan lain laer kanjut. Ari anu getas harupaten kumaha jadi jelemakna nu getas harupaten mapan sirik pidik jail kaniaya iren bangasten dudupak rurumpak tekaupan tepayaan kekemeng kene cap jahe merege hese sifatna kumaha netes semprek nincak semplak ninggang di apes nyen kantor desa kurang semena rugru kantor desa apes kantor desa na rugru isukna dipariksa behak duit adedek nyen jalan kurang aspal na coplok netes saraje duitna dipake meli motor budakna budakna nabrak nek behak diwae netes semplek nincak semplak anu nete semplek mencak semplak kumaha nu teu miindung ka waktu mi bapa ka jaman cirina naon hudang isu budak mangkat ka sakola hudangna janari salat subuh heula mandi heula sasarap heula kalimatna ge sasarap ari sasarap teh dahar ngan sahuap sasarap nu penting mah eta sarapna kaeusian lain tepi ka sapiring nu kitu mah sarap kali itu mangkat ka sakolana lempang isuk-isuk ngagandeang datang ka sakolana bebersih guru datang geus di kelas ku guruna dipuji dicabakan sirahna dibager-bager nu hudang berang tibuburanya diimang geus nyarekan inung cai bak
geus kosong. Doa indung leungit supata indung datang. Mangkat ka sakola teu dahar heula, menta jajan bari popolotok. Datang ka sakolana make motor digaur-gaur. Ka sakolana kaberangan, terus disetrap ku guruna. Begitu disetrap ku guruna bebeja ka bapana. Guruna dihurup ku indung bapana, rujat sakolana ruksak budakna. Sabab naon teu mi indung ka waktu. Iya, mulai. Jadi Quran teh diturunkan ngabangun peradaban. Ieu nu kudu dibenerkeun ti masyarakat, para kepala desa, camat, ulah sieun anjeun teu populer. Kumaha lamun teu populer? Kajeun teuing kabijakan ditentang ku masyarakat, asal kabijakan eta jeungeun rakyat kaharep lakonan. Ari hirup hayang populer wae mah tuturkeun ka hayang rakyat, ceuk rakyat duit bagikeun, bagikeun kabeh. Kapilih deui taman rakyat rujat. Teu bisa pamimpin. Pamimpin teh kudu naon? Boga sifat. Sifatna naon? Guratna gurat batu. Teu bisa dipangaruhan. Ceuk aing soto-soto sing boga keyakinan. Contoh jadi bapak. Lamun jadi bapak yang disebut bager, pamajikan nganyuk unggal poe tuturkeun. Hayo keprok. Hayo. Tuturkeun anak emung puasa antep mere disebut bageur. Budak hayang jajan bere. Kebon warisan gadekeun, maneh dipuji ku anak maneh, tapi isuk rumah tangga maneh rujat, budak maneh aut-autan teu boga masa depan. Maneh bakal disiksa di kaya-kaya ku anak maneh. Engke anak maneh nyarita, Gusti kuring kieu teh kulantaran bapa kuring teu pernah nyarek ka kuring. Kabeh kayang kuring dituturkeun. Tapi mata kuring baheula asup jam genep sakola dicarekan teh naon sababna? Sabab lamun sakola asup jam 7 rata-rata budak kaberangan. Kunaon kaberangan? Sebab budak sarena jam 11. Tapi lamun sina asup jam genep budak hudangna jam 4, sarena jam 8. Teratur hirupna, isuk-isuk budak nyesep hawa anu seger, lempang ka sakola, jalana bersih kene, di sakolana suasanana ibun kene, ceuk kiai ngaji nu asup kana sira, ngaji janari. Mun bisa mah sakola teh jam 5 mimiti. Mun bisa mah, tapi kan teu mungkin. Jam geng. Kuring dicarekan. Naon pada temenang jajan di sakola, apa judulna ge sakola? Ai sakola teh proses membentuk karakter pendidikan manusia. Baheula mah santren modalna ukur mawa beas 5 liter ka pasantren, teu dibekelan duit. Pasantren ayeuna mah panake kantin. Kan sakola, ari sakola teh naon? Geura sakolakeun eta panon maneh. Gera tingali perkara-perkara anu ngadeukeutkeun maneh ka Allah. Gera sakolakeun ceuli maneh. Gera sakolakeun irung maneh. Gera sakolakeun letah maneh. Gera sakolakeun hate maneh. Gera sakolakeun beuteung maneh. Teu meunang ngadahar perkara anu eta dahareun teu pantes jeungeun maneh. Teu meunang maneh ngisep hiji hawa anu eta hawa teu pantes jeungeun diri maneh. Eta sakola rep sidakep sinuku tunggal tangan loro dadia tunggal. Eta teh sakola ngamanunggalkeun diri jeung alamna. Sakola eta teh. Ai sakola ayeuna budak geus dibekelan duit jajan, teu nyaho ilmu ekonomi. Ka sakola eta budak bajuna kudu dipangnyi ini setrikakeun ku indungna, bensinna kudu dibensinan. Sakola geus eueuh nu aya ukur naon? Nu aya sasakolaan. Kulantaran nu aya sasakolaan budakna kumaha? Nganggur. Panjang antrian. Ai nu nganggur lulusan mana? Perguruan tinggi. Nu nganggur lulusan mana? SMA. Ayo lulusan SD nganggur teu? Teu. Sakali deui. Lulusan SD eueuh nu nganggur. Nu nganggur lulusan perguruan tinggi, lulusan SMA. Naon sababna? Lulusan SD masihna macul daek, dagang sorabi daek, dagang soto daek, naek kalapa daek, manggul daek, macul daek, ngadorong roda daek, ngalah lauk daek. Lulusan SMA jeung perguruan tinggi hayang pagawe nu alus wae, mung ti mimiti hayang ujug-ujug make dasi, nganggur. Jadi nu nganggur teh nu palinter lain nu barodok. Kulantaran nu nganggur nu palinter ngaromong we di nu Facebook. Komen, nyinyir. Teureun-eureun
anti Amerika unggal poe siapa sih di nu Facebook mungkin benghar Amerika. Naon sabab ngamare mere untung ka Facebook. Lamun anti Amerika tong main Facebook aja dong we di imah di nu gentong. Ya, penting penyadaran. Penting penyadaran. Kunaon ngomong kieu? Punten lain agung. Moal aya Purwakarta model kieu. Lamun 10 tahun katukan Deddy Mulyadi teu gurat batu. Penting. Diece, dihina, dikakaya, aka pilih deh. Kunaon sifat naon? Rakyat teutik moal poho. Anu sok poho mah rakyat gede. Nuletik mah inget, aduh nyarita teh kamari teh ditulungan ka rumah sakit. Keur ngajuru dibenerkeun. Asa jalan ka lembur dibenerkeun. Sakola dipangwangunkeun. Budak sakola dipangmayarkeun. Pangki. Ya penting penyadaran ieu sabab naon? Pemilihan ku rakyat bakal ngelahirkeun pamimpin anu sakarep-karep nuturkeun ka hayang rakyat nu cantang tu eta rakyat ngarti kana ka hayang. Ieu nu jadi pituduh. Ieu anu jadi agema. Kumaha? Ari urang Tegalwar ieu teh geus meunang pituduh hirup teh encan kasentuh hatena. Kunaon? Eta sisi jalan geuningan plastik pabala. Eta walungan geuningkeun. Kuring mah tadi nunjukkeun ka rencang ka dokter nembe dokter Deni rencang dok ieu tangkal nu ngabaris di dieu teh meunang melak kuring baheula keur jaman Lurah Noeng jeung Lurah Ade Lurah Warung Jerukna di ditu papa jarangku coba lamun eueuh nu ngamimitian hideung melang tangkal panas sabab kuring boga ciri judulna ge Tegal Warung kudu aya tangkal warung sisi jalan pan ayeuna mah geus eueuh ngomong palinter aik daugan bareki aik melak kalapapan henteu kolot baheula mah daugan tara diala nu ngalana kalapa kolot tapi kalapana melak budak ayeuna naon daugana beuki tapi melak kalapana henteu alus mana budak kolot baheula jeung budak ayeuna kolot baheula lu sakola SD na teu tamat tapi ngawariskeun tanah budak ayeuna lulusan perguruan tinggi jual kebon. Hayo kepro. Ai ka ninina muni sombong nini tong ngomong. Nyaho naon nini mah? Ujang ieu sarjana. Ngajedaug nini mah teu nyaho pengetahuan. Ieu urusan pilpres can angeus ieu. Ujang panasaran keneh. Calon ujang ieu teu eleh. Teu eleh kumaha? Eleh soten jeung KPU. Tapi cek ujang mah teu eleh. Nyampe ka beres ka kumaneh. Lain kitu. Ai cek si nini teh. Ujang pan urang teh kudu tumampi kana takdir tumamprak kana kadar kabeh perkara Allah nu nangtukeun pasti aya hikmahna pan kuring ngalaman eleh jadi wakil gubernur teh stres aing mah begitu ayeuna eleh 5 menit nyaho eleh-eleh teh leceuk batur ceuk sorangan ceuk kuikon Deddy Mulyadi eleh nya geus langsung telepon hatur nuhun wilujeng Pak Gubernur sim kuring napi olahraga dah teungeunna daripada saya jadi dewan teu kapilih terus stres. Rugi sia teh duit beak stres ongko. Mending senang lompat deui dahar deui ngeuna tumampi kana takdir tumamprak kana kadar boa-boa lamun jadi teu mawa manfaat pikeun masyarakat boa-boa jadi pikeun kuring ge jadi mamala Gusti kagungan rencana boa ente jadi presiden kita penting nyaho bener teu kitu eta kan nini na bari kita sarjana. Ajeun ninina teh mohon juragan sarjana mak teh bade nyarita ka juragan sarjana teh kumaha mak ai sarjana jeung mak pinter mana pinter sarjana sakolana ge luhur nyusun skripsi menang niron sawareh anu ceuk skripsina teh kieu nyaritana teh menurut Aristoteles menurut Socrates, menurut Plato, ai ceuk si mah teh ari ceuk jang sarjana naon gini ceuk batur kabeh. Terus na
naon gitu mah ngomong gitu. Ari jang sarjana geus ngahasilkeun naon. Karek ngahasilkeun skripsi anu dituna di nu lomari. Ari jang sarjana dahar di mana tinu skripsi? Nya dahar mah tinu sangu mah. Ai sanguna meunang ngejo saha. Menang ejo emak, jadi skripsi mah teu mantak ngeunah dihakan. Nu ngeunah mah kejo menang emak. Hayo. Mantak ulah sombong si intelektual si teh. Ngaku intelektual. Entah tete kapa jujun, mikiran gula ge teu angeus-angeus. Manfaat lain dimarin ke Pak Jujun lain dimarin lain kan gula iman tuh manfaat Pak Jujun bapak intelektualnya di dia payu 15, 20 ayo intelektualnya tadi bapak ribu tuh jadi naon jadi sombong ya ngkul terus naon deh ngomong deh mak jang ari eta sangu tinu naon tinu beas ayo beas tinu naon tinu pare ayo nunutuk nasaha Mang Udin musakola SD ari ujang ngasilkeun beas henteu. Henteu. Aya nu ngagiling nasa Mang Udin di helaran Haji Karma. Aya Haji Karma baheula sakola teu. Henteu. Tuh, batur mah teu sakola jadi haji. Ujang sakola can jadi nanaon. Ngahulang deui. Aya nu ngagiling etana helaranna saha? Oh, Mang Kasmat sakola teu. Henteu. Si Kasmat mah teu sakola geus bisa jadi tukang giling. Ari eta sawahna di mana? Sawah emak. Sabara hektar ayeuna? Tinggal saparapat hektar. Anu tiru parapat teku sa kujang pake kuliah jeung beli motor. Jadi Ujang teh pinter naona. Pinter ngomongna, pinter mentana, jeung pinter ngajualna. Ai kira-kira bisa kitu mah tong sakola aja. Kalieur-lieur. Aya. Gagah deui. SMA jurusan biologi. Waduh gaya SMA jurusan biologi. Rek nanya, jurusan biologi geus bisa ngakeul. Teu aya kaitan cenah mah antara ngakeul jeung biologi belegug sia mah. Ai pelajaran biologi teh ilmu hayat. Ari ilmu hayat teh ilmu tentang makhluk anu hirup. Ai pare teh makhluk. Jadi jurusan biologi kudu bisa ngalahirkeun pare. Pare na tinu mikroorganisma. Mikroorganisma na lewat pembuatan pupuk. Pupuk na organik. Tong andalkeun pupuk urea di pabrik. Cieun ku jurusan biologi. Pare na kudu berkualitas. Sentina kudu sabara. Jangkungna kudu sabara. Lamun engke di poe kudu sabara poe. Engke di tutu ngagilingna kudu sabara kali. Engke di kejo ngejo na kudu sakumaha. Ngageberna kudu sakumaha. Jurusan biologi kudu geus bisa ngitung pare mana nu kadar gula rendah, kejo mana nu kadar gula rendah, anu cocok di dahar ku akina supaya teu kena gula. Eta jurusan biologi nu tepi ari ieu jujurusanan. Jadi kesimpulan kuring naon? Sakolana teu ngaraji. Kunaon teu ngaji, teu dikaji pelajaranana, diudag-udag ukur ujianana, tapi ngalakonan pendidikan anu alamiah ngeunaan hiji materi teu kalakonan. Mantaknya di Indonesia jarang sarjana ekonomi jadi ahli dagang, sabab sarjana ekonomi minena teu pernah dagang. Sarjana ahli pamarentahan teu pernah jadi RT-RT acan, rekumasia jadi ahli pamarentah. Sarjana politik tara berorganisasi, rekumaha mane jadi ahli politik. Teu bisa, naon sababna? Beda kolot baheula, lalakon hirupna dilakonan ku pangalaman. Budak ayeuna ku pelajaran. Pelajaran baheula tinu pangalaman, pelajaran ayeuna tinu buku. Buku penting supaya intelektualna kabuka, supaya pinter, tapi pangalaman jauh lebih penting. Mantake sakola ngajarkeun pangalaman. Nu sakola di imahna tina ngepel kudu ato. Naon sababna? Engke anjeun mimpin bakal ngarti kabersihan.
Nu di sakola di mana sih nanyangu kudu ngarti. Sabi hijina tuh mana bakal jadi pamimpin kudu ngarti karena ilmu kejo. Lamun nges gitu, pamimpin kudu kumaha. Pamimpin teh kudu nurus bumi ngapak mega lempan dina luhur cai. Kudu segala bisa, segala nyampak moal di bobodo ku anak buah. Mata kuring tepi ka ayeuna lamun ningali kaca di kieu aing mah geus budak teu kaop ningali kaca kotor digosokan make kertas koran jeung bulao hayo kepro galama. Lamun ningali buruan kotor di pulungan runtah ge di geus budak aing dididik teu meunang aya daun jambu nu murag hareupeun imah. Kejo aing nyaho, kejo ngenajeng tengena, aing keur budak dididik ngakel. Pang pangabangana teh ngiplik-ngiplik kihit jeung pangari eta teh hese pake trok. Ngarti aing elmu opa. Mata kuring ngalaman teh dikaina ngarti ngalaman ngalakonan lain cenah jeung sorangan. Mata aing mah teu pati percaya ka anak buah ti baheula ge. Sabab naon? Bising laporanana asal bapak senang. Mata kuring di baheula nu kering di Tegal Waru kering leuwih tiheula nyaho dibanding camat yang lurah. Nah, sabab manehna langsung ka aing bebeja SMS komon naek ka juru mah. Bapak, ieu anak ngajuru, nya ngajuru mah brol we. Yeah, di rumah sakit bersalin. Nya dibeganti bajuna ieu bersalin. Kunaon kitu tebuseun sabaraha 7 juta aireuneuhna kusaha nya kusalakina na ari sia aing nu ngareuneuhan salakina aing teh pamayar aing terus rumah sakitna pan lamun rumah sakitna kurang alus masuk ditahan orokna jeung indungna teu meunang eta teh rumah sakit kuring geus kamari mere gagasan ka kepala dinas kesehatan nyieun peraturan bupati bikeun ka rumah sakit bersalin lamun can mayar eta nu ngajuru nu ditahan ulah orok jeung indungna teu boga dosa tahan masalah kina keprok serius ieu teh serius aing mah bener wajan kan cai teu peraturan bupati neteken ku buana pasti rame sa Indonesia tapi bener. Nu ngemprut salakina, nu ngeuna salakina pamajikan mah jebak kudu reuneuh 8 bulan kudu ngajurukeun. Pikiran ditahan ku dokter ke rumah sakit teu bisa balik. Beleguk dokterna tahan salakina nu ngeuna wae sia teh. Bener teu? Siapkeun sel tadi rumah sakit bersalin teh. Asupkeun. Kanyut teh tahan atuh kira-kira. Siapa itu tanggung jawab mah? Ai kanyut diabur sia mah. Eh tanggung jawab mong bener tak? Ya. Ngenapan beleguk salakina? Pamajikan geus kikieuan 8 bulan. Terus ngajuru. Geus ngajuru budak teu boga dosa. Ya budak eta lamun bisa ka Gusti Allah pesen protes. Gusti kunaon abdi dilahirkeun ti anak Mang Kimin. Kurang bayaran anak atuh abdi teh dilahirkeun ti anak Deddy Mulyadi. Rumah sakitna ge halus. Begitu datang karangan bunga di mamana. Budak nanger kieu. Nah, anak Mang Kimin begitu gubrak ditahan teu bisa balik. Emang anak teh terdakwa maling naon eta anak? Ayo kepro kabeh. Dokter si dokter ngilu, gancang sia jeungkeun perbupna. Bener serius, siapkeun di rumah sakit bersalin sel. Salakin untuk boga tanggung jawab asupkeun penyara tadi dinya. Naon sababna? Ari kira-kira can mampu matong waka kawin jadi nyusahkan sarerea siap mah kawin kudu diantur-antur si ganut hari dem calana jero di dusan hei keprok seri ayo seri kan mana emang nahap-nahap gen mana cing atuh di efisien gen ima kawin calana jero BH bener tuh selop baju sare samping naonek kurudung
dibawa eta teh ka pipa majikan teh ka toko sina milih geus milih teh kudu dibungkusan ku pipi tohaeun nya nyiksa-nyiksa maneh ari sia eling teu indung sia nu ngajurukeun sia kudu nguruskeun calon jero pipa majikan sia nu ke diporosotkeun sing eling sia teh doraka bener teu masih geureut teu eling diasrupkeun eta calon jero de kieu-kieu asukun diwadaha meski itu dikarya dialotkan pakai angkot koneng dia rombongan warung jeruk keluarga pernikahan sehingga nugelo celana jeruk eta inung sia ngurus BHP pemajikan sia kira-kira mungkin diupacarakan dia penyerahan seserahan nah arisian atau kia cara kawinu alus mah gancang, neangan kontrakan misah di indung jeng bapak meh mandiri pipa majikanen bawa sina meuli sorangan terus tuna di nolomari bener tuh tuna di nolomari ayeuna akad berang kudu geus pindah ulah nyusahkeun indung bapak teh kudu tatanggapan sagala eta duit manfaatkeun jeungeun maneh modal hirup ka hareup sarua jeung aing eta teh kitu pandidim di hati asli gitu hebat teman lelaki gitu gitu atuh gagah jadi lelaki teh datang ke bapak ke inung mah isukan rekawin gitu atuh rekawin jeng sah jeng awewe terus kumah aja mah kudu kumah mama teh kudu mikiran naon isukan datang weh naon doma ujang geus meuli naon deui eh calana jero pamajikan jeung bajuna geus di lomarian mah geus aya tempat kontrakan kontrakan we heula terus naon deui ujang ujang emak ujang butuh naon butuh doa we ti emak hayo geura di baju ieu baju jang emak ieu samping emak ieu bapak jasna ieu hayo mangkat disukan urang kawin kitu atuh kitu ulah mak rek nanyaan ha ujang ti mana atuh pan kamari ge karek sia teh kuliah nu sawah nu belah ditu geus dijual atuh nu eta we mah kebon belah dinya jangan beli emas ngerakeun sia mah mas kawin jeung nanyaan meunang indung ih laki-laki hina tidak punya harga diri geus kitu malut di wae ditanya deui wae geus engke naon dikawin bebe jeung mah rek kawin geus kawin indungna pusing isukna rek kajuru mah pamajikan rek kajuru ari sia geus emak di wae ai sia sakola di mana sakola teh ngalilieur korot geus tong sakola we kira-kira gitu penting Indonesia kehilangan kemandirian lalaki teh kitu gagah siga aing Didi Mulyadi tidak ngalamin begitu urang mah baheula ayeuna isukna rek kawin penting datang ka bapak pak isukan rek kawin jeung sanjung awewe bapak kumaha mobil geus menang nyewa imah geus aya pak bapak tinggal datang tah jas bapak tah duit jeung uang saku bapak gagah kitu laraki hiji deui laraki ulah sakali-kali hees di mimah mitoha ulah ayeuna kawin isuk-isuk sore kudu geus pindah ka imah sorangan harga diri gagah he maneh jadi raja lamun di imah sorangan pamajikan sorangan cicin di imah mitoha pamajikan sia geus kikituan kaluar kikituan era neng kunaon bukna baseu di tengah imah di nukosi rek mangku pamajikan datang mitoha digubrakeun deui bener teh rek nyarikan pamajikan majikan salah teh tulus era murungkut deui da kejo menang mitoha tidak ada harga dirinya sorangan sia teh imah alus menang inung bapa uah hartina imah goreng menang sorangan anjeun jadi raja di dinya jadi mandiri engke jadi pamimpin age mandiri jadi kuring teh kitu ka kabeh ngajakan ka budak ngora hayo dayona pas jaga tak kanyut tetong diabur kira-kira can boga duit mah cina puasa lepre hayang we pak talian pake karet tujuh mah gerade gitu kan aja dong keprok lah ya mah kali mah